Ayeuna keur usuma du marmut. Kudu neangan di mah marmut acan si Dodo bogaeun. Tapi di mana nya? Nanyakeun ka Mak Ijah, cenah mah Mak Ijah teh sagala didagangkeun. Si Abah ka mana euy? Si Abah lah urang menta marmut sugan bogaeun. Cenah mah marmut ti si Abah teh supal. Supal. Balikan nya si Abah ti Bandung. Engang ke ka imahna. Gusti, Gusti. Assalamualaikum, Mak. Salam, Ujang. Mak, ini bakal marmut, Mak. Ujang, itu inguan anyar, Mak. Rek dijual, Mak. Ah, Ujang, itu cenanakan. Kan dikawinkan, Mak. Atos, Ujang. Seingan duel, itu. Mak, cobaan tuh kawinkan ke si Abah. Nah, si Ate Ujang, nurus tunyu. Hai, Mak. How are you? Ayu ke mana, Ujang? Nah, ari emak. Hor ayu, teh. Apa kabarmu? Itu dari nini-nini, mah. Aurora apa bahasa penjajah. Urulah, mah, marmotnya kadiakan. Nah, mah, ker orang, mah. Jajah, ker orang, jah. Ari emak ngomong sorangan. Si emak, mah. Aduh, bingung ke mana, dek. Kalau dibikin kesana, ya, teh. Ker orang, mah. Tong, mah, ker orang, weh. Asyik kehet di tangan orang. Naon cawanianan? Naon cah? Kalau ngomong kaleng gelut di talian, atau ngomong ganeng gelut sekalian. Kamaga hayu jeng bilah. Hayulah! Hayulah! Budak teh kumah hayu teh. Rek gelut-gelut, rek mual-mual. Kan hayu-hayu weh. Nggak ada geus gelut teh budak teh ku aing mah. Aduh, aduh, au, aduh, aduh. Iya, ini Mas Alta terus nelfon. Halo? Kenalan kamu? Iya weh, WhatsApp. Ari Mas Al, ayana menuju di mana? Ke di rumah sakit, teh. Di rumah sakit? Ya ku naon, Mas Al. Mencret. Naon, Mas Al, mencret. Ngehakan naon, siate Mas Al. Ayam buruk.
segala dihakan teuing. Ratu Ijang engke ngalongo ka dinya teh aku merindu. Ku yakin kau tahu tanpa batas waktu. Nya atuh gereca geureu Mas Al. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ijang. Ijah. I love you, Ijah.